Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa auladi wa dzurriyyati wa ali baiti ajma'in. A'adallahu alaina waqti hajatina wa sunna qasidana wa bali ma'mulana sajid wa ana yasir umurana min umuri dini wa dunya akhirah. Bi barakatihim wa karamati wa syafaatihim hidayatihim wa aniyatihim wa bi barakati alamin fi dini wa dunya akhirah. Wana khususun Syekhi Kyai Haji Muhammad Sohimi bin Kyai Haji Abdul Rahman Kyai Haji Asad Saifullah bin Kyai Haji Senganda wa Syekhi Kyai Haji Hamidullah bin Irfan Kyai Haji Irfan bin Musa Kyai Haji Wiyad Kyai Haji Musyafa Kyai Haji Asy'ari wa jami' masyayikhina fil qaryatil badani wa jami' masyayikhina fil qaryatil kaliun wa jami' masyayikhina fil qaryatil kaliun wa khususun Ajan Wana khususun Syekh Mu'alif Hadzal Kitab Fathul Mu'in al-Alim al-Alamah Zainuddin Abdul Aziz al-Maribadi Tilmid al-Alamah Ibnu Hajar al-Hitami Asy-Syafi'i nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi amin wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim ghafarallahu lana wa lahum wa lahunna bi rahmatika ya arhamar rahimin insya'allahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli alim. Bismillahirrahmanirrahim. Neraskeun nyaeta dina juz anu kahiji pasal masih pasal dina faslun fi syurutin shalah. Ayeuna bagian far'un. Bismillahirrahmanirrahim. Far'un ay hadza tegese utawi ikilah iku ana cabang masalah sawiji. Utawi ikilah iku ana cabang masalah sawiji. Tusanu den sunahakeun atas miatu apa maca bismillah. Apa maca bismillah litilawatil Qur'ani karena maca Al-Qur'an. Walau min asna'i suratin lan sanajan iku saking tengah-tengahe surat. Fi sholatin ing dalam salat au kharijiha atawa ing dalam jabane salat. Wali ghuslin lan karena adus. Wa tayamumin lan tayamum wa dzibhin lan nyembelih. Wa ghuslul kafaini mangka ngumbah epek-epek loro. Ma'an hale barang ilal kau'aini tumaka maring pigelangan karone teu naon. Ma'atas miati sertane maca bismillah. Al-muqtaronati kang den barengaken bin niati kelawan niat atawa apa kelawan niat teu naon. Bin niati apa kelawan niat. Wa in tawaddoa lan sanajan wudu ieu si uwong atawa mutawaddi teu naon. Lan sanajan wudu ieu si mutawaddi min nahwi ibrikin saking saumpamane kendi. Au ulima atawa den kinawaruhi tuhruhuma apa sucine kafaini. Lil itba'i karena itba atawa anut
tindak lampahe Kanjeng Nabi. Karena anu tindak lampahe Kanjeng Nabi. Pasiwakun mangka nuli nyusur. Ardon ing dalam ambane fil asnani ing dalam pirang-pirang huntu. Dohiron ing dalam jabane. Wabatinan lan jerone. Watulan lan ing dalam dawane. Fil lisani ing dalam lisan. Lil khobari karena ana hadis as-sahihi kang sahih. Rupane hadis laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in. Laula an asyqa, lamun ora yen tak mayahaken ingsun. Ala ummati ingatase umat ingsun. La amartu mangka yakti bakal marentah ingsun hum ing ummati bisiwaki kalawan siwak atau nyusur inda kulli wudu'in ing dalam nalikane saban-saban wudu. Ai amri ijabin tegese marentah wajib. Waya sululan hasil ia siwak bikulli khosnin kalawan saban-saban kang kasar. Walau binahwi herfatin lan sanajan iku kalawan saumpamane kain atau sirebet. Lan sanajan iku kalawan saumpamane kain lamak atau sirebet. Au asnanin atawa lerek. Oke, aya dina surahan. Wal audu lan utawi kayu abdolu iku leuwih utama min goirihi saking saliyane audin. Wa auladuhu lan utawi leuwih utama-utamane aud audun zurrihi iku kang anduweni ambu atau yibi kang wangi atau sengit. Wadoluhu lan utawi leuwih utama-utamane aud al araku iku kayu arok. Bi usbu'ihi ora kalawan jarine si uwong. Ora kalawan pirang-pirang derijine si uwong. Atau jari ari dirijite ramo. Walau khosnatan lan sanajan iku kasab khilafan hale benceng keweng lima kedua barang ikhtaro kang milihu ing ma an-Nawawi sapa Imam Nawawi.
Wa inna ma yuta'akadu lan angin pastine den sunah muakadaken. Lan angin pastine den sunah muakadaken asiwaku apa siwak. Asiwaku apa siwak. Walau liman lan sanajan iku kedua uang. Lan sanajan iku kedua uang. Walau liman dan sanajan iku kedua uang. La asnana kang oranana untu iku maujud taya huntuan. Kang oranana untu iku maujud lahu kedua si uang. Kedua si uang likulli wuduin kedua saban-saban wudu. Kedua saban-saban wudu. Walikulli sholatin dan kedua saban-saban sholat. Dan kedua saban-saban sholat. Fardiha rupane pardune sholat. Rupane pardune sholat. Wa nafliha lan sunahe sholat. Lan sunahe sholat. Wa in salima. Wa in salama. Lan sanajan wis uluk salam ya si uang. Lan sanajan wis uluk salam ya si uang min kulli rakaataini saking saban-saban rong rakaat. Saking saban-saban rong rakaat. Awistaka atawa nyusur ya si uang. Atawa nyusur ya si uang li wudu iha kedua udune salat. Kedua udune salat. Wa illam yapsil lan sanajan ora pisah. Lan sanajan ora misah. Lan sanajan ora misah bainahuma ing dalam antarane wudu lan salat. Ing dalam antarane wudu lan salat. Fasilun apa kang misah. Apa kang misah haitsu lam yukhsha ing dalam sakakarine ora den wedeni ya si uang. Ing dalam sakakarine ora den wedeni ya si uang. Tanajjusu pamihi apa kanajisan cangkeme si uang. Apa kanajisan cangkeme si uang. Wadzalika lan utawi mengkonon wadzalika lan utawi mengkonon sunah siwak li khobaril Humaidi iku kedua hadis Syekh Humaidi. Iku kedua hadis Syekh Humaidi. Biisnadin jayidin kalawan sanad kang bagus. Rupane hadis rakaatani bisiwakin. Utawi salat rong rakaat bisiwakin kalawan nyusur abdulu iku leuwih utama. Abdulu iku leuwih utama min sab'ina saking 70 rakaatan apane rakaate bila siwakin kalawan ora nyusur. Walau taroka lan namun ninggal ia si uwong. Hu ing siwak. Lan namun ninggal ia si uwong ing siwak. Awalaha ing kawitane salat. Tadaroka ya. Mangka nyusulaken ia si uwong hu ing siwak. Mangka nyusulkeun ia si uwong hu ing siwak. Asna'aha ing dalam tengah-tengah salat. Bifi'lin qalilin kalawan pagawean kang satitik.
kalawan pagawean kang satetik. Kata mimi kaya nganggo sorban. Kaya nganggo sorban. Wa yuta'akadu lan den sunahaken. Wa yuta'akadu lan den sunahaken. Aidon kalawan maneh. Aidon kalawan maneh litilawati Qur'anin karena maca Qur'an. Karena maca Qur'an au hadisin atawa maca hadis. Oh tadi tewa yuta'akadu lan den sunahaken apa nyusurnya tadi. Apa nyusur. Au hadisin atau maca hadis au ilmin syar'iyyin atau maca ilmu kang bangsa syariat atau maca ilmu kang bangsa syariat au taghayyuri famin atau berobahe cangkem rihan apane ambune au launan atau warnane au launan atawa warnane binahwi naumin kalawan saumpamane turu au akli karihin atawa mangan kang den sengiti ambune au sinin atawa untuk au sinni binahwi sopratin atawa untuk kalawan saumpamane koneng atawa untuk kelawan seumpamane koneng awis diqodin atawa tangi min naumin saking turu wa iradatihi lan ngarepaken naun wa dukhuli masjidin lan manjing masjid wa mangzilin lan manjing umah wafis sahuri lan ing dalam waktu sahur wafis sahri lan ing dalam waktu sahur wa indal ikhtisari lan ing dalam nalikane wa indal ikhtidori nya itu lain ikhtidor lan ing dalem nalikane sakaratul maut kama kaya barang dalla kang wis nuduhaken alaihi ingatase khobaru sahihaini apa hadis sahih Bukhari Muslim wa yuqalu lan den ucapaken annahu apa satuhune siwak yushilu iku ngagampangaken ia siwak khurujar ruhi ing metune ruh wa akhadha lan wis ngalap ba'duhum sapa sebagiannya ulama min zalika saking mengkono yushilu ta'akudahu ing sunah muakade siwak lil maridi kedue wong kang gering wayan bagi lan sayogia ayan wiya apa yen taniat ya si wong bisiwaki kalawan nyusur as-sunata ing kasunahan liusaba derapon yen taden ganjar atau supaya yen taden ganjar alaihi apa ingatase siwak wa yabla
wayab la'a lan neleg iya si wong riqahu ing iduhe si wong awalas tiyakihi ing kawitan nyusure si wong wa an la yamusso lan yenta ora nyesepnya atau minuman ya, atau ngenyot lan yenta orang ngenyot iya si wong hu ing siwak wayun dabu lan den sunahaken atakhlilu apa nyela-nyelani qabla siwaki ing dalam sadurunge siwak atakhlilu apa nyihil qabla siwaki ing dalam sadurunge siwak au ba'dahu atau ing dalam sause siwak min asri to'ami saking labete papanganan wasiwaku lan utawi siwak abdolu iku lewih utama minhu saking takhlil khilafan hale benceng keweng liman kedua ulama akasa kang ngabalik iya ulama wala yukrahu lan ora den makruhaken iya siwak bisiwaki goirihi kalawan siwak saliyane uwong in azina lamun ngizinan iya si goir in azina lamun ngizinan iya si goir au alima atawa weruh iya si uwong ridohu ing ridone goyer wa illa nanamun ora azina haruma mangka haram iya siwak ka akhdihi kaya ngalap siwak min milkil goiri saking milike wong liyan malam tajiri ing dalam salagine berjalan adatun apa kebiasaan atau adat bil i'rodi kalawan mengo anhu saking siwak wa yukrohu lan den makruhaken iya siwak li shaimi kedua wong kang puasa ba'da zawali ing dalam sause gingsire panon poe illam yataghayyar lamun ora berubah pamuhu apa cangkeme si wong binahwi naumin kalawan seumpamane turu. Bismillahirrahmanirrahim. Para untusan atas miyatul tilawatil Quran. Jadi disunahkan maca bismillah karena erek maca Quran. Walau min asna surati sanajan eta di tengah-tengah suratnya dina salat tah atawa dina saluareun salat eta sunah bae maca bismillah. Waligusdin wa tayamumin wa dzibhin. Jeung deui erek mandi, erek tayamum, erek mencit hayawan eta sunah oge maca bismillah. Faghusnul kafaini sunnah ngumbah efek-efek dua nana nepi kana pigilengan dua nana serta maca bismillahnya dibarengan jeung niat. Wa in tawaddu'a min nahwi ibrikin sanajan wuduna teh dina kendi sunah bae maca bismillah mah. Au ulima tuhrohuma
au ulima tuhruhuma atawa yakin eta si dampaleungeun teh memang geus bersih, yakin suci eta si dampaleungeun teh, eta tetep wae sunah kudu dikumbah lil itsba'i kitu menurut laku lampahna Kanjeng Nabi. Pasiwakun sunah nyusurnya, sunah lus sunah nyusur kana huntu jero atawa jeung huntu luarna, watulan jeung panjangna dina letah, lil khobari karena aya hadis anu sahih nyaeta laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wuduin. Cek Kanjeng Nabi teh lamun henteu bae mayahkeun ka umat kaula, maka yakti ku kaula bakalan diparentah umat kaula kalawan nyusur dina unggal-unggal arek wuduna, tegas nama marintah wajib. Tadi nama Kanjeng Nabi teh erek ngawajibkeun kana nyusur. Ya, lamun teu karunya ka umat nama, lamun henteu mayahkeun ka umat nama. Wa yasulu bi kulli khasnin. Hasil kanu kasunahan nyusur eta ku perkara anu kasab. Walau binahwi khirqatin sanajan lamak atawa sikil lerek. Naon bae pokona manu kasar. Wal audu afdalu min ghairihi. Tapi anu leuwih utama na nyaeta nyusur teh make kayu arok, make kayunya, make kayu. Wa aulahu ngan utama nama kayu na teh nyaeta kayu anu seungit-seungit. Nah, ari pang utama-utamana kayu anu seungit nyaeta kayu arok. La bi usbu'ihi. Henteu meunang nyusur make curug. Walau khosnatin sanajan eta si curug teh kasab, tetep we henteu meunang iftaruhu an-Nawawi. Ngan cek Imam Nawawi mah aya khilaf di dinya teh nya. Cak qaul Mukhtar Imam Nawawi mah meunang nya nyusur make curug teh meunang. Ari kasab curug nama nya lamun lemes curug nama teu beunang, tapi lamun curugna kasab mah eta meunang. Ieu masalah teh masalah khilafiyah. Indama yuwata akadu asiwaku. Pasni sunah muakad eta nyusur teh walau liman la asnana lahu. Sanajan eta jalma anu nyusur teh teu aya huntuan, tetep bae disunahkeun siwak nyusur. Bikuli wuduin walikuli sholatin, satiap-tiap erek wudu atawa satiap-tiap arek salat. Baik salatna salat fardu atawa salatna salat sunah, eta sunah nyusur. Wa in salama min kulli rakaataini, sanajan 2 rakaat salam eta sunah bae nyusur, seperti taraweh kita kan 2 rakaat salam sunah. Setiap teu salam nyusur, setiap teu salam nyusur. Awis takali wudu'iha atawa nyusur erek wudu nya terus salat, eta sunah bae nyusur deui. Eta cenah hajengan henteu lila karakir tadi kaula teh wudu. Nah wudu na teh nyusur terus kula teh erek salat, piraku kudu nyusur deui nya. Sok sanajan kapisahna sakedeungnya wa illam yasil bainahuma fasilun. Sanajan henteu kapisah antara wudu jeung salat teh henteu kapisah, tah itu sunah bae nalika erek salat eta nyusur deui. Haitsu lam yakhsha tanajusu famihi. Jadi sunah muakkad oge nyusur nalika henteu mika paurnya, nalika mika paur sungut urang teh kana jisan. Upama kieu wah lamun ieu urang nyusur ieu bisa-bisa sungut urang teh getihan nya. Eta disunahkeun nyusur teh sakira-kira urang teu khawatir gugusi urang teh getihan. Lamun misalkan khawatir deui urang lamun nyusur bakalan getihan, nah maka eta henteu sunah hukumna. Lamun kitu mah eta henteu sunah nyusurna. Wa dzalika li khabaril Humaidi, nya kitu deui nyusur eta sunah muakan karena aya hadis Syekh Humaidi rakaatani bisiwaki, salat 2 rakaat nyusur eta leuwih utama daripada salat 70 rakaat anu henteu nyusur. Walau tarakahu, wah cenah ajengan urang mah tadi teh salat tapi poho henteu nyusur eta. Pas salat pertama salat nanti poho teu nyusur. Ingat-ingat eta dina rakaat anu kadua di tengah-tengah salat, eta kumaha eta lamun kitu ajengan. Nah, eta lamun kitu tadarakahu asna'a
asnaaha. Susulkeun bae eta nyusur teh nya eta dina tengah-tengah salat. Yo, nyusur bae eta na tengah-tengah salat teh. Bi fi'lin qalilin ngan bae kahade migawe nyusur dina tengah-tengah salat teh kudu ngararati supaya henteu kaitung pagawean loba anu matak ngabatalkeun kana salat. Ya kudu hati-hati migawe nyusurna seperti kumaha kat ta'assumi. Henteu beda seperti make sorban bae. Jadi salat eta sunah make sorban. Ya. Ieu poho sorban teh teu dipake. Nah barang ingat di tengah-tengah salat, nyoh make sorban, sorbannya dipake. Ngan bae makena sing ngararati. Ya. Sing supaya ulah kaitung kana pagawean anu loba anu matak ngabatalkeun kana salat. Wa yutaqadu aidon at-tilawah Quran. Sunah muakkad kudu nyusur deui nyaeta nalika erek maca Quran atawa erek maca hadis atawa oge erek maca ilmu syara mutolaah nya maca kitab atau ngalugot kitab eta sunah nyusur heula au taghayyuri famin atawa robahna sungut nya. Robah ambeuna tah robah warnana tah seperti kumaha seperti mantes sare atawa dahar jengkol atawa dahar peuting eta sunah nyusur au sunnah atawa huntu urang teh koneng. Misalkan urang teh mantes sudang sare kan eta huntu teh sok rada koneng namun teu sudang sare ta eta sunah urang nyusur. Atawa urang teh erek asup ka masjid eta oge sunah nyusur. Atawa urang erek cicing di masjid eta oge sunah nyusur. Atawa erek asup ka imah sarua bae eta oge sunah nyusur. Wa fi sahuri jeung di sunah nyusur teh nyaeta dina waktu sahur. Jeung dina sakaratul maut lamun ningali jalma erek nyawana erek dicabut eta sunah disusurannya ku urang disusuran supaya naon supaya nyawana gampang keluar. Kama dalla alaihi khabaru sahihaini itu menurut hadis Bukhari Muslim. Wa yaqulu annahu yushilu khurujar ruh. Malah cek hiji kaul mah nya saknyana anu keur sakaratul maut teh lamun disusuran eta teh supaya gampang dikaluarkeun nyawana, gampang dikaluarkeun ruhna eta. Wa qada ba'dhum min dalika geus nerangkeun sabagian ulama anu ahli fikih yen sanyana nyusur eta matak ngagampangkeun kana kaluarna ruh atawa kaluarna nyawa. Ta'akkadahu. Jadi sunah muakkad deui nya. Kajalma anu gering disusuran. Sing supaya lamun erek maot nya geura maot. Lamun teu erek maot geura cager. Itu. Lamun erek cager nya geura cager, lamun erek maot geura maot. Eta faedahna nyusur. Wayan bagi ayan wiya bis siwaki. Pentingnya nyusur eta kudu diniatan sunnah. Kumaha niatna nawaitu siwaka sunnatan lillahi ta'ala. Kula niat nyusur sunnah karena Allah ta'ala. Supaya naon geuning kudu make niat-niat sagala padahal kan perkara anu sunnah diusaba. Supaya urang nyusur teh meunang ganjaran sunnah nyusur. Lamun diganjar mah kan lumayan pikeun tabungan urang di akhirat. Lamun teu diniatan naon be perkara nu bagus teu diniatan atuh moal jadi ganjaran. Makana setiap ngalakukeun perkara nu bagus eta kudu diniatan. Karena teu kumaha hadisna innamal a'malu binniyat bahwasana sahna amal eta ku niat lain sampurna nya tapi asahna amal eta karena ku niat. Wa yabla'a jeung sunah nyusur pertama eta kudu diciduhkeun nya. Kudu diciduhkeun nalika nyusur eta sunah ciduhna kudu diteuleuy nya. Ulah si susurna teh ulah dikenyotan. Digesrek-gesrek bae, tapi ulah dikenyotan si susurna. Tangke ciduhna eta diteleug.
Wa yundabu at-takhlilu, sunah nyenghil atau biasana nyenghil teh naon ngalaan daharan anu aya dina cangkem eta kan sok aya leuwihan tah sunah dicongkelan eta dibersihan samemeh nyusur atawa saenggeus nyusur tina asar kadaharan aya kadaharan anu sisa eta sunah dicolekkan ku urang dialaan. Wala yukrahu bisiwaki ghairihi, henteu makruh urang nyusur make susurna batur. Upama aya susur ki bakar di jero masjid dipake bae ku urang eta henteu makruh. Kitu ge in azina, lamun misalkan ki bakarna teh ngidinan, masalan cek ki Zaid teh cek ki bakar teh Zaid ari teu boga susur mah tuh pake beun urang. Nah, jadi entas aya izin ti ki bakar kaki Zaid teh. Nah, terus ku ki Zaid dipake eta susur eta teh makruh sabab tos aya izin. Kumaha lamun teu aya izin ieu mah? Nya, padu dipake bae eta teh. Wa illa lamun teu aya izin maka itu mah hukumna haram. Au alima ridohu, atawa ki bakar teh henteu ari izin mah ngan bae ki bakar teh ngamaklum kana ridona eta ki Zaid. Lamun susurna dipake eta ki Zaid pasti ridoeun da ki Zaid mah bageur teh. Tah lamun kitu maka pake bae eta susur teh makruh henteu makruh. Wa illa kumaha lamun henteu kamaklum henteu nyaho ieu teh ki bakar ki Zaid teh bakalan ridho henteu nya lamun susur dipake ku urang. Tah jadi henteu nyaho bakalan ridho bakalan henteu. Tah lamun kitu mah maka haram make susur anu ki Zaid. Kaakdihi bangsana urang nyokot susur anu batur itu haram hukumna. Aya susur anu batur padu dicokot bae dipake ku urang itu haram. Malam tajiri adatan bil irodi, salagi henteu kalaku mungguh adat. Geus henteu dipake, geus henteu diarah deui ku anu bogana. Misalkan wah, ieu aya susur. Meureun bae ieu susur teh geus moal diarah deui, moal dipake deui ku nu bogana. Tah lamun geus kabiasaan kitu mah teu naon ieu. Mungguh adat terlaku lamun aya susur ngagoler eta tara dipake deui, heuk bae eta mah dipake. Tah ieu cek adat. Geus ieu susur teh moal diarah deui nya ku nu bogana sehingga boleh dipake ku urang, teu nanaon, teu makruh. Tah urang henteu boga susur. Henteu boga susur diarah ku urang eta susur anu ngagoler teh. Nya teuing boga saha? Diarah. Nah, itu menang henteu nanaon lamun entos terlaku. Wa yukrahu lisaimi, makruh nyusur nisbat jalma anu keur puasa saenggeusna lingsirna panon poe ti duhur ka ditu nya ti duhur ka magrib. Lamun sungutna henteu berubah seperti manteu sare. Nya. Kumaha lamun iman teu sare? Sare nya ti isuk hudang jam 2 eta kan teu selewat tina lingsirna panon poe. Maka eta mah teu nanaon. Disusuran bae eta cangkemna. Famadmadatun wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.